Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, geningan si Neng. Sok, mangga Neng. Punten, damang. Kek, kek, iya. Aya aya naon ieu? Abdi ti petugas PNM, Kang Ajeng. Nya nya nah aya anu lagi ngajengan ieu kumaha ieu? Kapan Kang Ajengan teh tos langkung ti Banten, ayeuna abdi di pihak ti kantor ditugaskeun kanggo penagihan. Kedah lunas ayeuna-ayeuna Pak Ajengan. Ieu data-datana parantos komplit di dieu. Mangga dipilari heula. Wios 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 ieu kumaha ieu da Kang Kang Ajengan ieu nuju kosong Neng aduh. Wayahna, wayahna abdi mah mung ngajalankeun tugas di kantor, hapunten eta mah kedah aya. Eh, ka mana ieu? Ieu gede Kang Kang Ajengan ieu nuju. Da abdi mah teu tiasa wayahna da kedah aya. Oh, wayahna wayahna wayahna. Ieu Kang Ajengan da ieu. Milari heula atuh Kang Ajengan. Wayahna jig we. Ke wae, ke wae. Da abdi mah bilih diseuselan ke ti pihak di kantor. Uang ke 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 Kang Ajengan ke. Kumaha atuh ieu? Ke ke dibayar Kang Ajengan ke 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 ka dieu Kang Ajengan. Abdi teh huhujanan ka dieu teh. Oh, geus ke wae wayahna wayahna wayahna. Tenang.